Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala urang tiasa ngariung di masjid sanaos ka siap kamunya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa maparingan urang panlindungan kehidupan urang sadayana aya dari bulan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Hapunten panginten rada maraton lagi kagu dalapan terus kena aya di gudang urang sami-sami we buat sakedik tapi mudah-mudahan oke janten bahan yang bertanya kurang sadayana. Insyaallah nepari kapayungkeun dina kasempatan ayeuna nyaeta kumaha kahirupan anu saresna anu diharapkeun ku Allah Subhanahu wa taala oge nu sakedahna dicita-citakeun ku urang salaku jalan beriman ka mantena. Kantos kusimkuring diuningakeun di dieu bahwa kahirupan urang teh sanes kahirupan anu sanyana. Da urang hirup di alam dunia teh iwati lahibun sareng lahun. Lahibun teh ameng. Hayang ninggal kahirupan urang nu sanyana nama tinggali nalika urang kalih nuju main game. Lamun eleh tiasa uwihan deui. Kan bentena ari kahirupan urang mah mun eleh moal tiasa uwihan deui. Maka dina Al-Qur'an hirup urang mah disebatkeunana hayatun. Ya, hayatun. Nah, terjemahna hayatun teh hirup. Salajengna dina hayatun biasa dipecah janten hayaun. Ari hayaun teh naon, Bu? Al haya'u minal iman. Al haya'u teh rasa malu. Rasa malu itu bagian dari iman. Sehingga kecap haya'un sareng hayatun itu sakar. Sami hayatun hirup, haya'un oge hirup ngan haya'un di dieu diterjemahkeunana rasa malu. Naon pangna atrapi naon kaitanana rasa malu sareng hirup? Lantaran prinsip jalmi nu hirup mah biasa ngagaduhan gaduh ka izin. Upami tos teu gaduh ka izin lain ibarat nu teu hirup. Kantos ninggal bangke ucing di buligiran isineun. Kantosnya. Di mamanake nu nangina bangke mah moal isineun teu gaduh ka izin. Benten jeung anu hayaun hirup maknana hirupna urang teh ku ayana ka izin. Salajengna urang ninggal ucing. Naon pangna ucing teu diacukan tapi teu gaduh ka izin? Bukan berarti ucing teu hirup, tapi ucing mah disebatna ge hayawanun. Tina hayat-hayat keneh. Ucing mah bade ucing, bade munding, naon deui? Sampai nama-nama hewan. Dinamianana hayawanun atanapi hewan. Ari hayawanun benten sareng hayatun teh. Ari hayatun mah kahirupan anu bobodohan. Ari hayawanun mah kahirupan anu sanyana. Moal aya nu namina ucing kitu nya. Paamprok jeung yaumul hisab moal. Moal aya ucing ditaros ku Allah ngeunaan amalan ucing moal. Sedangkan urang kulantaran hirupna bobodohan, maka sejauh mana urang tiasa ngamanfaatkeun hirup anu bobodohan ieu kitu nya kangge engke petikeun jaga di akhirat. Maka urang disebutna hayatun. Saupami urang teu tiasa ngamanfaatkeun hirup urang ieu, maka dipastikeun engke nasibna urang di ditu teh jiga ucing, kan ari ucing teu dihisab, urang mah dihisab. Gitu. Katos Bu, hayatun, hayaun sareng hayawanun. Nah, naon atuh nu disebatkeun kahirupan asli teh urang? Kahirupan aslina urang teh, lepat kalimat lagi. Kahirupan asli urang teh lamun ninggal kana salah sawios keterangan anu ditulis ku Yusuf Al-Qardawi mah urang teh dituntut sangkan ngawujudkeun hirup robbani. Hirup robbani teh hirup anu sesuai sareng prinsip-prinsip ilahi, sesuai sareng prinsip-prinsip wahyu.
Lamun orang hirup keluar tinu wahyu nya ciga ucing. Kantos ninggal ucing salat. Teu. Kantos ninggal monyet salat. Nah, lamun monyet utara salat seueur. Kantos ninggal monyet ka masjid. Teu. Berarti anu teu ka masjid tos terasa. Nah, salajengna nu disebutkan kahirupan robani teh kahirupan anu didasari ku wahyu ti Allah. Nu utami nanya eta, ya, nu utami nanya eta tauhid. Urang kedah dipaseukan kahirupan urang teh ku tauhid sangkan henteu acak-acakan. Sok Bu, ayeuna ibu misalkan nampi hiji masalah. Sakinteuna masalah eta teu ditampi kalawan tauhid dina diri urang, dina diri ibu, kinten-kinten eta masalah bakal dikumahakeun. Bakal diatasi, bakal diputus asa. Putus asa. Seueur kalimat anu meningakeun bahwa maot teh mangrupikeun akhir dina kahirupan. Sok aya istilah kehidupan telah berakhir. Makna naon? Kehidupan telah berakhir teh naon? Maot. Eta mah alhamdulillah tuh. Mudah-mudahan kapal ilmu agungannya masalah itu. Nah, mampi teh Bu. Nah, sekarang nunguningakeun bahwa maot teh akhir tina kahirupan. Geus we geusan hirup teh, naon makna geusan hirup teh maot? Padahal lamun ninggal kana kaidah nu tadi bahwa hirup urang teh hirup nu bobodohan, maknana saatos urang maot urang teh ngalaman hirup anu nyaan. Berarti maot teh awal tina kahirupan urang. Tunya, awal tina kahirupan urang. Upami ibu di alam dunia gaduh masalah, komo deui di alam akhirat. Jadi ulah aya anggapan mending maot we supaya hirup teh masalahna beres. Justru masalah baru nu bakal kaalaman. Jadi ketika orang berputus asa, kemudian dia bunuh diri, maknanya dia keluar dari fitrah anu telah ditetapkan ku Allah. Sehingga sakumaha we seueur salatna, tapi pamustungna bunuh diri atos pinar gitu mah. Moal aya wah magpiro gitu kan, disalatkeun supaya dihampura moal namina bunuh diri mah kalau kumaha we oge. Nah, berikutna tauhid kadah janten dasar utama, pondasi utama dina kahidupan urang. Sedangkan supaya orang tiasa nguningaan tauhid dina diri orang, maknana orang teh kedah nyambung ibadah. Nah, kedah rajin nuntut ilmu hiji. Dan kewajiban orang mah salama hirup di alam dunia teh teu kenging lepas dina perihal ilmu. Lamun orang lepas dina perihal ilmu atos orang teh tinggalin. Terkadang lamun orang tinggalin urusan dunia sok wirang, sok isin, sok mider. Tapi nalika orang tinggalin urusan akhirat, nah bet hare-hare. Kamari dina surat An-Nas diuningakeun urang teh hirup diurus ku Allah. Ketika orang hirup diurus ku Allah, nah bet teu ciga urang nalika hirup diurus ku bos. Nalika bos urang ngurus urang, maka urang teh pengabdian terbaik pasti bakal dipintonkeun kumaha sangkan bos mikaresep urang, kemudian bos memberikan hadiah ka urang, gaji ditambihan gitu kan. Aya reward umroh gratis. Kebenaran suci misalnya, gitu kan. Nah begitu pun orang, ketika orang meyakini bahwa orang teh hirup diurus ku Allah, nah orang teh begitu santai, kita juga diurus ku bos. So keningan ngom adan, gitu kan, atau napi muncul di masjid pengumuman mangga ka ibu-ibu anu bade ngiring pangaosan diantos kasumpinganana di ieu masjid. Lamun kitu pengumumanana. Tapi sok aya pengumuman teh mangga ka ibu-ibu anu biasa ngiring ka pangaosan diantos di masjid. Dari mah teu biasa ngamiluan teh gitu. Begitu hese urang teh gitu ketika ku Allah diurus. Santai we. Tuh kan? Urang nyuhunkeun ka Allah. Urang nyuhunkeun panyalindungan ka Allah, nyuhunkeun babrizki ka Allah. Tapi ketika urang ngalaksanakeun perintah Allah santai, padahal urang ka Allah hayang gerak-gerak. Nah, maknana tauhid anu kadah tertanam di diri urang anu muncul gitunya parentah-parentah ti Allah. Hiji esakeun Allah. Kadua cara ngaesakeun Allah ku ngalaksanakeun ibadah. Jadikeun tiap-tiap ibadah sebagai sarana urang pikeun ngaesakeun Allah. Kinten-kinten urang nalika ibadah ngaesakeun Allah unggul henteu?
nalika urang ibadah Bu kantos upami salat hilap rakaat kantos apa sering sering naon maknana urang nalika salat hilap rakaat naon pangna urang malaweung hiji urang maka salat emot urusan dunia kadua urang nalika salat sesa tenaga tuh capek itu kan Bu itu gerak sholat geus adzan keheula atuh teh karege ieu teh kan Rasul mah istirahat ku sholat urang mah rek sholat istirahat heula kan gitu ada cita-cita hoyong surga jeung Rasul oh gitu kan nah eta jadi parentah tauhid ari parentah tauhid teh maknana urang ngajadikeun Allah hiji-hijina sebagai prioritas hirup urang. Upami urang dina kahirupan teu ngajantenkeun Allah hiji-hijina dat anu ku urang diprioritaskeun, maka urang pamohalan lamun ku Allah urang diprioritaskeun. Nah, urang teh ngadoa ayeuna diijabahna taun engke. Nah, urang teh ngadoa ayeuna tapi diijabahna hese keneh wae. Bukan karena Allah teh ngaijabah doa urang, mungkin urang teh ngadoa tapi ku urang ditutupan nalika Allah bade ngaijabah. Kieu we Bu ayeuna kinten-kinten dina sasasi ieu doa tos aya sabaraha ribu. Bingung. Nu mana tos diijabah kitu atuh gapil. Asa encan gitu kan. Ari asa encan nya asa kieu we atuh ayeuna. Logikana kieu Bu. Upami ibu, bapak welas kok ibu we karunya. Bapak di luar. Ya, di luar nuju ngariung sareng kaula muda. Ngobrol sareng kaula muda teh ngobrolna sagala rupa diobrolkeun. Tuncul raosan Gusti asa can kawin, tos nikah can. Tah, urang teh nyebutkeun asa can diijabah, atos hanya ka urang teh sadar. Tuh unggul. Hanya karena apa yang kita pinta itu B, tapi Allah mapalingkeun C. Maka orang menganggap bahwa Allah tengah ijabah. Ada nih teh. Saji kene di Cilawu ada. Nah, itu Bu, ari umurnya namina oge sagala asa cikene. Di lohor, asa cikene nya geus asar deui. Asa ka magrib, asa cikene magrib. Di magrib ka isya, Gusti karek bieu adan ayeuna isya deui. Subuh, Gusti asa cikene sare, nah gitu kan. Pabelit urang kitu kitu wae oge. Wih deui. Lamun ayeuna urang henteu ngajadikeun Allah sebagai satu-satuna prioritas dina hirup urang, maka moal pernah kawujud kahirupan anu sesuai sareng wahyu. Moal pernah kawujud kahirupan anu sesuai sareng wahyu. Cik Bu kinten-kinten anu kapaham ku Ibu. Selama Ibu nyeklan Al-Qur'an, nyeklan Al-Qur'an dugikeun ka ayeuna sabaraha kali? Sabaraha kali gentos Qur'an? Acan, kinten-kinten salami nyekelan Quran, tanya. Anu kahafal ku Ibu parentah ti Allah sangkan ngajantenkeun hirup itu berlandasan tauhid naon? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah nu mana ayatna? Iya kana kudu wa iya kana nasta'in. Mung ka anjeun abdi ibadah, mung ka anjeun abdi nyuhunkeun pitulung. Perterusanana naha urang teh mung ka Allah hungkul ibadah? Naha urang mung ka Allah hungkul nyuhun pitulung? Terkadang Allah seolah-olah tenulungan rumpat ka Bang Emo pan kitu urang mah. Mana Allah teh jadi prioritas teh kan gitu. Padahal nu namina urang iya ka na'budu tah kalimat iya, nah dia nya tadi kalimat iya, iya teh objek yang didahulukan. Iya ka mung ka anjeun abdi sadaya ibadah. Berarti teu aya deui nu diibadahi wati Allah. Bu, Bapak kapungkur mung ka anjeun abdi mika cinta kitu atau abdi mika cinta ka anjeun? Mung ka anjeun. Mung ka anjeun abdi mika cinta atau abdi mika cinta anjeun? Nu ngawitan nu kadua. Nu kadua berarti aya keneh anu dipika cinta nu lain ti eta. Nah, sehingga urang gitu kan nalika nyebatkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mung ka anjeun abdi sadaya tu kalimatna ge na'budu.
Kan kieu nya kalimat hiji Bismillahirrahmanirrahim. Kedua Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Eta teh ngajelaskeun teh ka saha? Allah. Terus Maliki yaumiddin iyyaka baru jadi iltifat pergantian domir ka anjeun. Tadina Allah ayeuna ka anjeun seolah-olah urang teh interaksi ngobrol sareng Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ieu teh satu kalimat jumlah anu ku urang diucapkeun sebagai bentuk akad urang sareng Allah. Akad urang sareng Allah. Bu, upami ibu tos diakadan ku si bapak, teu bapak khianat, ibu-ibu nyeri hate teu? Nagas Pak. Nah, begitupun ketika orang iya kana kudu mungka anjeun Gusti abdi teh ibadah, mungka anjeun abdi nyuhunkeun pitulung. Tapi ternyata dalam kehidupan asli urang masih banyak hal-hal yang diibadahi, masih banyak sosok-sosok yang dipinta pertolongan selain di Allah. Terkadang urang mah lebih nyaman meminta tolong ke manusia tibatan meminta tolong ke Allah. Nah, da Allah mah teu katinggal. Itu unggul, benten mah manusia mah katinggal, Allah mah teu katinggal. Padahal lamun urang ngemut, Allah nu teu katinggal, maknana tidak ada kecacatan sedikit pun, padahal manusia nu katinggal terkadang akhirna ka urang, bahkan nipu ka urang. Tapi urang lebih nyaman ku tukang tipu tibatan ku nu maha sampurna. Nah eta lantaran tauhid teu aya dina diri urang. Yakin ka Allah, Bu? Perkarosan berikutna, urang ka Allah teh mengenal atau sekedar tahu? Urang ka Allah teh mengenal atau sekedar tahu? Mengenal. Sabaraha hiji Asmaul Husna? Upami 88 ari Allah nomor sabaraha hiji? Nupang rahina naon? Berarti 100 ada 88. Upami nyebatkeun 88 ari Allah na mana? Ar-Rahman teh saha? Upami Allah tadi disebutkan Ar-Rahman saha? Tidak disebutkan. Maka Ibnu Taimiyah mah mun ingatkeun nu disebutkan Asmaul Husna teh 100 kirang hiji nu hijina Allah teh. Ibu diparas rambutna lagrag. Anu diparas teh namina misalkan punten. Yang kedua, urang ka Allah teh mengenal atau sekedar tahu? Mengenal. Asma Allah seberiji 100 kirang hiji. Bagi saupami urang nyebat 88 berarti nami Allah teracana. Ar-Rahman upami Allah disebutkan berarti Ar-Rahman itu adalah Allah. Ketika Allah tidak disebutkan maka Ar-Rahman teh saha teu jelas. Seperti nalika seseorang diparas namina teh misalkan sanyu teh dia Abdul Gedul namina teh Abdul diparas rambutna lagrag. Apakah rambut eta biasa disebut namian Abdul? Henteu. Rambut lagrag. Begitupun ketika orang tidak menyebutkan Allah, maka sifat-sifat Allah atau nama-nama Allah yang lain teu kacana. Maka orang nyebatkeun 100 kira hiji. Yakin eta teh teu? Yakin. Urang nyuhunkeun rezeki nu dipanggil nami Allah saha? Naon? Nalika urang sieun ku neraka disebutkeun naon? Anda neraka atuh. Aku sieun ku neraka tapi digeroan di kumaha. Nalika urang nyuhunkeun panghampura naon digeroan urang? Lompat. Nalika urang gaduh kahoyong, di mana kahoyong eta teh? Hoyong kabuktos ayeuna. Karena perpikiran urang ieu teh darurat, kinten-kinten urang ngagero ka Allah naon? Tah, urang teh sekedar tahu belum mengenal gitu. Tuh, boyusan teh sabaraha tahun ka Allah teu acan kenal-kenal acan. Atas 60. Alhamdulillah. Dan innalillahi pangitu. 60 tahun ka Allah teu mengenal acan, kinten-kinten urang di hadapan Allah bakal siga kumaha. Kantos kapungkur diuningakeun ketika urang hoyong paham, urang hoyong uninga posisi urang di hadapan Allah siga kumaha, kantun taros ka diri urang posisikeun Allah siga kumaha. Tah kitu Allah posisikeun urang.
Ketika orang tidak memprioritaskan Allah, tidak mengenal Allah, kemudian tidak menjadikan Allah satu-satunya yang disembah, maka orang dihadap Allah jika gitu mau direret ku Allah oge. Di rizkian teu benten sareng rizkiana sasatoan. Tuh kan? Nalika manusia, nalika orang misalkan gaduh kapeurih ku Allah ditulungan seperti halna ucing misalkan nalika sampean nanti ka Allah kana solokan, aya nu nyelametkeun. Hak manusia. Sedangkan orang di hadapan Allah selalu dipanggil ku Allah teh naon? Ya ayyuhal insan, ya ayyuhalladzina amanu, ya manusia, ya jama-jamanu iman, ya ayyuhan nas. Itu kan? Macam-macam. Kemarin diuningakeun benten insan, nas, sareng basyar naon. Ketika Allah manggil urang, maknana urang teh seolah-olah janten nu ngagerok ka urang mah kenal ka urang, tapi urang teh kenal kana ngagerokan urang. Kinten-kinten Bu pami pendak di jalan. Hei ece, ngawaler teu ngawaler. Kita-kita urang kumaha? Handeueun. Itu kan si ece teu nanya-nanya acan padahal bawuh kan gitu kan. Itu patak urang sampaikeun ka dari hati genog bahasa orang Mesir. Tapi Allah mah tinggal harus genog, punten. Allah mah teu kitu, nalika hiji hamba digero tapi tidak menyahut, Allah mah terus menyahut. Terus nyauran. Ya manusia terus we jeung manusia sampaikeun ka akhir hayatna, Allah mah ngaparin ka urang. Naros ka urang gitu. Nah, makanya hiji tauhid sebagai landasan utama dina kahirupan robbani, kahirupan nu diharapkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kedua, nu kadua nyaeta al-itba, nyaeta nuturkeun. Bu, kila upami aya di payun anu biasa ngajak mapah urang teh teu terang jalan itu teh ka mana. Kemudian aya hiji jalmi nu biasa nuduhkeun, urang nyekelan kana tak-takna. Eta disebutna naon? Mengikuti. Mengikutinya. Nah, upami ibu misalkan nuturkeun tapi bari peureum salamet moal. Suudon apa tuh teh? Nah, muhur pan teu ninggal tapi di payun aya dicekelan tak-takna nu di payun. Biasa ngajajakeun urang ka hiji tempat. Mending bentar mending peureum. Mending bentar. Hah? Mending bentar. Nah, Tinggal. bisi titajong maksana mah teh. Nah, urang teh dina kahirupan beragama teh kana siga kitu. Ulah sampaikeun ka nuturkeun tapi urang peureum asal kumaha nu dipayun we. Aya liang dijajal. Aya naon dijajal. Nu hipu dijajal. Kan? Sampaikan seperti itu. Padahal dituturkeun ku di dieu. Mani sebatna al-itba. Itba teh nuturkeun. Ari nuturkeun di dieu teh ku ilmu. Maknana urang sok nuturkeun ka hiji pendapat tapi kedah dituturkeun ku ilmu. Ulah sampaikeun ka urang nuturkeun hiji pendapat tapi urang teu ngarti pendapat eta teh naon. Contoh Bu, ibu ayeuna ngalaksanakeun salat sujud siga kitu ti saha? Ibu ngalaksanakeun salat sujudna siga kitu ti saha? Di para ulama, langsung ibu nepangan ulama eta ngajarkeun eta. Henteu. Di mana? Tuh guru ngaos. Apakah guru ngaos nyontohan kitu sujud atau napi diuningakeun tah ieu dalil sujudna siga kieu, keterangan hadisna siga kieu? Dalil. Cik aoskeun. Terang deui wae. Ongko urang teh nuturkeun Rasul, tapi urang jejak langkah ti Rasul seolah-olah nuturkeun bari peureum. Nah, nu di agama mah disebatna sanes itba nu kitu mah tapi taklid buta atanapi tuturut muning kajen teuing ngagebros dituturkeun. Tuh kan? Kumaha cek emak, cek mama dan sebagainya. Kapumpur aya istilah urang kudu ngahormat ka jalmi-jalmi soleh. Urang kudu ngahormat ka wali-wali Allah. Nya dihormat dan dihormat kemudian dihargai dan sebagainya. Nu soleh diturutan kasolehanana. Nu ahli salat dituturkeun salatna, nu ahli ibadah tuturkeun ibadahna. Tapi kiwari hanya karena pemahaman itu tidak didasari ku dalil, nu pada ujungna nu kudu ngahormat ka jalma soleh, kiwari mah disembah jalma soleh teh. Itunya. Sok ayeuna kuburan mana itu teh? Kodok. Di Godog teh naon? Pramugyan Santa. Bari jeung di ditu aya, di dieu aya. Kumaha masalah putri masalah putri? Ka ditu urang kado naon? Ngadoakeun apa ngadua?
Ih, sekali deui Bu. Ah. Ada ieu aya kamera ieu. Tauhid kadenya. Urang ka ditu teh bade ngaduakeun, apa ngadua? Ngaduakeun. Ngaduakeun ngadua. Ngaduakeun. Saha? Ngaduakeun itu. Nah, Bu, urang kulantaran memahami satu perkara tidak berdasarkan dalil sumber nu aslina sehingga urang ngadengukeun sepintas. Contoh deui lah ulah nu bieu bisi aya YouTube ke. Ibu-ibu di luhur di Masjid Palidi itu ngeningakeun pangawasan dinten Salasa. Ya. Ibu-ibu nu lawang dieu ngeningakeun pangawasan dinten Salasa. Ternyata anu tilawang ngeningakeun ka orang dieu mah kulantaran nuju gandeng pengawasan bedo jadi nate. Da gandeng teh ya rarasaan menyebut bedo. Kadieu bedo we pengawasan teh sampaikeun ka orang dieu mah teu kabagian. Duki kadinya we hungkul arakan pengawasan da kadi mah kabarna ge bedo. Kinten-kinten Bu, upami ayeuna kajantenan di ditu pengawasan. Di dieu teu misalkan gara-gara pemahamanna benten nu dilakukan ku ibu naon? Klarifikasi ka ditu apa calik? Bedo. Bedo apa calik? Pasti klarifikasi euceut da kamari mah aya beja teh bedo tapi geuning aya pangajian. Diuningakeun aya poe Salasa pangajian teh si euceut eta mah maklum keur malaun nyariosna kata mah keur rame. Nah eta ilmu teh kitu disebut nutulkeun kalawan ilmu. Ari urang bedo nya bedo we terus eta taklid buta teh kitu. Itu buah-buah ieu. Tiap aya pangawasan dianggap bedo we terus. Kan kieu we geuningan. Berikutna Itba teh nuturkeun naon anu parantos diuningakeun ku Rasul. Bu, zaman Rasul aya mimbar teu? Kusaha mimbarna cing? Ku Bilal. Janten di dieu mah nyunah pisan. Mimbarna teh Bilal. Mimbarna teh Bilal gitu kan. Nah, kita sapasna aya mimbar ayeuna misalkan di masjid. Nyentuhan ka Rasul teu? Nyentuh ka Rasul teh eta? Ternyata kan Rasul, ada Rasul mata aya mimbar. Ya. Pertarusan berikutnya, apakah hal itu ketika dilakukan disebut menutulkeun apa menyalahi? Disebut menutulkeun apa menyalahi? Ketika orang di masjid aya mimbar. Nuturkeun da fungsina ge mimbar. Ari mimbar asalna ku Bilal, ayeuna urang aya papan ya udah we da mimbar fungsina mah. Ayeuna kieu Bu, Rasul ngalaksanakeun salat. At-tahiyatna utek-utekan, sunnah sanes? Sunnah. Rasul ngalaksanakeun salat, teras Rasul teh batuk, eta batuk sunnah sanes? Teu adil anu tadi sunnah ieu teu. Nah, eta walaranana. Jadi aya satu sisi Rasul itu harus diikuti karena dia itu sebagai contoh dina ibadah. Kedua, aya Rasul di satu sisi sebagai manusiawi, aya fitrah-fitrah atau kebiasaan manusia nu aya dina diri Rasul. Sehingga orang ketika ninggal contoh-contoh ti Rasul kada ditinggal heula ieu teh kumaha. Kitu nya maknana. Hiji mangsa Rasul meningakeun la taqul qaiman, ulah makan sambil ngadeg. Tapi hiji mangsa Ali bin Abi Thalib eueuh bari nangtung kemudian Ali naha eueuh teh bari nangtung. Sak Ali da Rasul ge pieu pan cenah oge. Kejadian teu? Kaja iya. Nah, lamun urang ngemut kadinya tanpa didasari ku ilmu, Rasul teh teu konsisten. Ongko nyare, ongko midamel, gitu kan? Nah, lamun urang klarifikasinya teu eta teh ternyata para ulama nguningakeun memang secara asal makan dan minum tidak boleh sambil berdiri. Terkecuali kalau ada keadaan yang memaksa, silakan lakukan sehingga nemutkeun Aunul Ma'bud para non syarah Sunan Abu Dawud dikatakan iya teh disebut nama makruh tanzih sanes haram. Benten sareng ayeuna aya istilah standing party. Tuang leuweut bari camping kan gitu. Stripat gitu. Tuh kan? Nah, jantan urang teh kedah klarifikasi maknana urang itba teh ngalaksanakeun ibadah kedah dumasar kana kailmuan.
urang ngelaksanakeun salat, urang mayar zakat, urang ngelaksanakeun saum, urang haji dan sebagainya, itu harus berdasarkan ilmu. Lamun urang ayeuna bade ngawasaan ilmu tafsir yuswa tos teu cekap misalkan. Bade ngawasaan ilmu naon teu kedah nu abot. Kawasaan eta ilmu ibadah nu biasa ku urang dilakonan, ilmu salat sok. Lanyepan. Bacaan-bacaan salat, kinten-kinten sareng dalilna teu apal teh. Aya sabaraha macam doa sujud. Oh, sok salat hiji subhana rabbiyal a'la 3 kali. Aya subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Terus Apalna 2. subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Terus cenah opat sok tanggal walar atuh. Apalna 2. Nah, Bu, bacaan eta teh upami ibu misalkan maoskeun subhana rabbiyal a'la, digedengeun kadangu nu ngaharewos. Subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Bakal kitu mah. Nah, Terang nembe. sami doa sujud gitu kan dan sampai diuningakeunnya. Nah, perbedaan itu orang kedah paham bahwa setiap perkara yang dilakukan mungkin oleh orang lain berbeda, tapi hakikatnya orang teh punya landasan. Ketika orang menganggap nah dirinya mah ibadah teh contohna bila ditaros kieu sok atuh ibadah doa contohna kumaha dieu kan dalilna kita bade ngawala kumaha gitu nya. Nah, maka disebut al-itba, prinsip-prinsip hidup robbani saatasna tauhid itu adalah itba, melaksanakeun parentah-parentah agama dumasar dalil. Dumasar dalil dia maksana dumasar ilmu. Nah, ulah nyebatkeun aya dalilna ieu teh. Naon dalilna? Urang tanyakeun ka guru abi teu cukup ku kitu. Emangna urang teh bakal dihisab ku guru? Nah, itunya biasa usum aya ngagu-ngagu guru. Abi mau ngaji, nah dari guru abi eta mah. Cek kumaha mun Imam Mahdi lain guruna, mau rek beak ka Imam Mahdi dari guru abi kitu. Bahaya kan deh. Salajengna saatos ilmu atau napi itba nyaeta al-imtidadu wasyumul. Jadi imtidadu syumul teh maknana urang teh kudu luas. Kedah luas Bu pemahaman urang teh. Baik itu dina persoalan muamalah, khusus di persoalan ibadah. Urang memahami ibadah ulah satu jalur. Ya, ulah satu jalur. Misalkan abi mah belajar video we hungkul. Sampaikeun ka betul-betul fanatik ka dieu. Ketika muncul perbedaan di nusanes, urang sampaikeun ka dalam kitu ibadah urang mah kieu. Sampaikeun ka muncul we stigma, wah agama anyar ieu mah tuh. Hanya karena terlalu fanatik kanu satu jalur. Maka prinsip hidup robbani mah al-imtidadu wasyumul, urang teh kedah luas, kedah menyeluruh dina segala aspek. Dina segala aspek teh maknana tidak sekedar dina persoalan ibadah, tapi urang oge dina persoalan muamalah kudu sesuai sareng tuntunan dinu dalil. Urang pangetan pahamnya nu namina Bang Emok teh riba. Masuk tara. Geningan aya teks BA teh geningan kami berjanji. Teks BA eta teh kade. Ya nonton. Kedua, persoalan riba. Persoalan riba sepakat ulamanya, sebagian ulama sepakat bahwa riba itu tidak ada dispensasi, pokoknya haram secara mutlak. Ayo sebagian ulama menyatakan selama itu daruriyah atau napi darurat itu diperbolehkan. Contoh, maknana urang di mana urang dibolehkan jatuh kana persoalan haram ketika urang aya dina posisi darurat. Seperti nalika urang dina hiji mangsa kaleuweung teu aya tuangeun, heug aya ibab. Tiasa ku urang dituang ngan lepat teh kiwari mah dituang oke, tapi kalituna kalah dibekel aya tah hungkul lepat teh. Jatuhna ketika nu haram diperbolehkan itu bukan jadi halal bupunten, tapi statusna jadi boleh. Ari boleh manana secukupna saja. Ulah sampaikeun ka keun bae da urang mah teu kudu hareun. Hampir we darurat. Ulah geuning neunah urang bekal we tah. Ketika urang transaksi ribawi misalkan dengan alasan darurat, gitu kan? Alasan darurat. Kemudian orang muncul kenyamanan. Geuningan nih asal longgar kieu cicilan mudah,
persyaratan oke hampang KTP hungkul misalkan eta nu disebatkeun tos jatuh haram tidak ada di darurat. Kan orang mah diawal gitu nya ibu teh gaduh sambetan nuhun sabaraha 10 miliar misalkan. Ya agung teh nya 10 juta misalkan. Sok atuh Bu ayeuna mah nganjuk we ka abdi bungana 0,5%. Deug tak imut. Alah ieu teh riba, keun bae darurat daripada ditagih ditewa ku polisi misalkan. Tah KTP hungkul syaratna ge, Gusti meuni babari kieu genahnya, tah tos haram teh kenging eta teh kada batal. Lantaran tos aya genah. Eta teh kedah paham kadinya oge teh acan ke dina dagang. Ulah sampaikeun ka urang nalika ditimbang hoyong asa seueur, nalika nimbang nu batur kada saeutik. Olo aya istilah lamun teu nipu urang rek meunang baju di mana, ulah eta teh. Aya nu kitu. Sampai kena gitu gitulah. Tuh ayeuna mah lamun teu nipu saeutik rek meunang baju di mana dah hese ayeuna mah. Kadua alah melaan berangkat ka haji. Tujuanna naon? Sanes hayang jadi saleh, rek ieu ka haji, tujuanna meh babari nganyuk. Itu kan saha nu ngajuk teh haji anu haji mah loba duit. Pogo haji lagi menang nganyuk eta kan gitu. Haji nganyuk. Nah, jadi persoalan-persoalan ieu teh maknana ibu-ibu sadayana setiap persoalan yang ibu hadapi dina kahirupan kedah betul-betul diketahui berdasarkan dalil dan aturan-aturan mainna ti Allah siga kumaha. Tekadah ayeuna ibu abi mah hoyong ngawasaan ilmu faraid. Ilmu balagoh tapi itu ibu lagi kan kain abdi ge cacan nepi kadinya mah. Atunya kemudian ibu-ibu kan gitu kan. Diajak pangawasan ge terus segala sorangan geus kolot mah tuh. Bisi kitu, mata ayeuna mah ibadah, muamalah nu dilakukan sadi dinten, hirup berumah tangga, ngadidik murang kali, cobi udah jeung ilmu-ilmuna. Lamun abot dikira abot opat perkara eta lakukeun candak we hiji. Teu tiasa nyandak sadayana ulah dikaturkeun sadayana. Naon? Salat we heula. Kinten-kinten salat ibu bacaanana sesuai teh sareng harapan ti Allah. Kinten-kinten gerakan ibu sesuai teh sareng harapan ti Allah. Margi aya istilah salat mau ditampi atau napi aya jami-jami ngalaksanakeun salat tapi mau ditampi lantaran maranehanna maling dina salat. Nu kumaha anu teu pernah nyampurnakeun ruku sareng sujudna. Itu kan ruku teh kedah manteng si punggung teh lurus. Ulah kahandap kieu. Sujud punggung kedah lempeng kan ya, lempeng kedah manteng kan gitu. Sampurnakeun upami teu disampurnakeun batal salatna. Maksud batal teh di hadapan Allah mah eta teh kalebet gitu kan, tapi pahalana nol. Salat we heula ayeuna mah kitu-kitu sapertos kitu tah acan. Punya genep 10 tahun, Bu. Genep 10 tahun tah. Melaksanakeun salat genep 10 tahun. Ruku sujud dalilna pabelit keneh wae. Masuk hilaf dan sujud dan Tuh, sok hilaf dan sebagainya keun hilaf mah udur kasepuh mah gitu kan. Tapi upaya kangge nu anom rada anom lah gitu. Sanes nu anom rada anom, tah nu anom mah di dieu. Berarti hadi we hadi hukum teh. Gitu kan? Kena ninggal gitu kan karena tuntutan dalilna. Itu nya. Tau ayeuna ibu takbiratul ihram bacaanna naon? Takbiratul ihram Allahu Akbar atuh. Nya, tuh kan. Aya naon ieu ibu ngadadak api-api teu apa-apa di Allahu Akbar. Bisa disebut good looking, Bu. Ade punya tuh bacaan takbiratul ihram teh naon? Bacaan iftitah Allahumma ba'id ras Allahumma ba'id ras wajjahtu ala nabi subhanaka itu kan sepuas ke mana? Nah tuh cacakan ibadah tebetah orang makan gitu Oh. Tah eta da urang mah ngapalkeun teh para remek we bade salat wajib, salat sunah, anggaran bisa kul kuliah kul kalau lebih pala atau lebih binas. Gitu kan. Gitu kan padahal pemi salat sunah boleh urang teh kieu hoyong tahajud, tada panjang bacaanana candak mushaf bari diaos kieu. Gitu kan. Salat sunah mah tiasa. Tiasa upami salat wajib teh kenging.
Salat sunnah mah mangga diawas kieu gitu kan. Rengse sarokaat misalkan sujud, cengkat deui pas ninggali oh deui nu mana tadi. Oh, kedah gitu upami hoyong mawas salat gitu nya, bacaan Quran aya panjang kedah gitu. Teterangnya Bu. Nah, eta teh diunengakeun tahajudna osok. Alhamdulillah sakali oge Bu. Alhamdulillah. Kieu bulah ieu mah rumus pokoknya. Hiji nu disebatkeun tahajud. Tahajud teh sepertiga malam. Upami sawur Ustaz Abid yang tinggal abdi cuplikan dina YouTube gitu nya. Subrek Bu. Tapi sok breaker. Ditinggal ternyata disebutkan fatahajat bihi nafilatan la wa minal lail itu teh sebagian malam. Itu disebutkan di surat Al-Muzammil. Qumil laila illa qalilan nisfahu setengahna dina waktu sungi awin qus minhu qalilan tapi kira yang sakedik sepertiga malam teh. Kumaha nangtoskeun sepertiga malam? Gampil. Ngantoskan sepertiga malam maghrib tambah subuh bagi 3. Maghrib tambah genap subuh tambah setengah 5. Taruhlah ini 11,5 bagi 3. Sabaraha? 11,5 bagi 3. Kira nangkung tambah 3 saparapat lah gitu. Tak eta sepertiga malam teh. Kemudian ibu misalkan tetiasa bangun tahajud. Nalika lilir istighfar. Ulah wakat cengkar. Nalika lilir istighfar heula. Tiasa teu? Sok spontan ieu Teu sawios langsung sae gugah, tapi urang boleh deui. Boleh deui di kamar gugah cengkar. Allah setengah 3 pindah kana kursi. Ulah kitu maksud teh. teu satengah 3 saupamina sia eta kasianan ku setengah 4. Mohon Kak. Setengah 4 teu sawios. Itu kan ibu mah nyebat setengah 4 kasiangan, batur mah setengah 7 kita nyebat kasiangan. Itu hari banget teh. Setengah 4 misalkan gugah. Nu teu acan tiasa ngalaksanakeun tahajud tapi gugah, istighfar heula. Terus istighfar, biasa istighfar, tah hari ketiga misalkan cobian Bu, cengkat heula. Ulah kajaman. Cengkat we heula. Bade bobo deui mangga. Tah tos kitu, 3 hari kemudian di waktu seminggu, tos biasakeun wudu, tos cengkat, istighfar kemudian cengkat sok wudu paksakeun. Pami tos wudu hilang tunduk. Magi ku wudu teh ikatan setan teh terlepas. Baru urang bakal jauh-jauh ngalaksanakeun tahajud. Tinggal jam 4 saparapat. Ka subuh kilang langkung 15 menit deui. Witir we hungkul ku 3 rakaat. Atanapi alah cangkeul tunu dan sebagainya sarokaat we atuh Bu. Sarokaat. Hese keneh wae amparkeun sajadah, nguduk-uduk we di dinya, istighfar jeung seueur. Hese keneh wae innalillahi ku eta hese kumaha. Margi kunaha urang bet hese ngalaksanakeun tahajud, ulah nganggap diri urang gara-gara capek ulah. Hiji boleh jadi urang sibuk, boleh jadi urang disibukkeun ku Allah. Sampaikeun ka istilahna kuring istilah kasih eta, siapa sih sibuk sorangan. Bilih kitu. Kedua, ketika orang sulit bangun subuh, mungkin ada dosa di waktu siang yang tidak di istighfaran. Atau bahkan ketika orang sulit melaksanakan tahajud, mungkin wae eta teh siksa. Siksa naon? Allah geus alin ngobrol jeung urang. Itu tahajud mah tak oge, ngobrol berduaan jeung Allah teh. Mari dina hadis oge disebutkeun kedah aya waktu-waktuna urang berduaan jeung Allah. Iraha eta seperti ke malam, batur tibrak urang cekat. Batur cekat, urang batur cekat, urang lebih deui kata-kata dipintokeun sanes batur cekat urang tibra. Kan. Aduh. Nah kitu punya, jadi urang teh kenal laras-laras mintonkeun hiji dasarna tauhid, urang lebih mengenal lebih dekat Allah, tidak sekadar mengetahui. Kedua, urang itba melaksanakan ibadah nuturkeun sesuai dengan ilmu yang kita tahu gitu kan. Nu katilu urang imtidadu wasumul, setiap perkara yang kita hadapi berkaitan dengan kehidupan urang kedah betul-betul paham jeung ilmuna jeung aturan-aturanana. Lamun urang laras-laras imtidadu wasumul begitu paham karena setiap perkara dihadapi ku urang ningali batur beda ge urang moal gujrud. Da itu mah itu urang mah ieu beres Bu.
gitu kan mau gontok-gontok kan sih kalau kunci surga wae gitu. Nah iya anu diharapkan ku Allah sebagai kehidupan robbani. Terusan Bu. Ari eta pamisalah sok hilap abdi nautut sabaraha rakaat sok ya kitu mah. Mohon hiji hilap rakaat teh boleh jadi karena nalika salat ngemutan urusan dunia. Kedua boleh jadi orang karena tuh sepuh. Sepuh kan. Mohon. 88 tahun. Alhamdulillah 88 konsisten melaksanakan sholat. Yang ulah teh 88 tahun melaksanakan sholat ngemutan kana we dunya teh eta ulah. Tanya. Sok hilap besok. Dasawios. Hilap mah gitu. Usia 80 mah tos wajar. Upami usia 60 tahun ke handap rakaat 3 asa rakaat 4 dan sebagainya. Nah eta mah urang mungkin ke sholat ngemutan dunia. Gitu. Untuk urusan usaha wae ngemutan dunia teh film bisi kaliwat mah kan pasakeun bisi tutung mah pokoyan can dijahitan mah dunia eta aya deui Bu Sana narus konon bentena pahala sareng ganjaran. pahala sareng ganjaran pahala mah biasana ditampi ku urang teh engke ari ganjaran mah ditampi ku urang teh harita di alam dunia. Jalmi anu teu iman ka Allah ngalakukeun kasayan aya ganjaranana. Contoh orang Nasrani, kenapa orang-orang Nasrani puntennya ulah dihurungkeun ka kamera. Nalika urang ngalaksanakeun